Kaula neangan lima perkara, ternyata kapanggih di lima perkara. Qalamna tarka dzunub, kaula neangan supaya ninggalkeun dosa, supaya teu hayang ngalaksanakeun dosa teh kumaha carana. Ternyata fawajadna, kaula manggihan fi sholati duha, kula manggihan di salat duha. Ternyata lamun urang sering salat duha, sekali, dua kali, tilu kali, poe sapoe, 2 poe, terus bae, setelah 40 poe bakal ngarasakeun nikmatna ibadah. Embung nu ngaran teu salat, sanggeus teu salat embung teu berjamaah. Eta balukar tina salat duha bakal dibere ngeunaheun geura ge. Eta geus kapanggih ku wali Allah nu ngaran Syakikil Balkhi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. فقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين. الآية. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Muparantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan agengna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Sholawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka jungjunan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna, rawuh para tabi'in atba tabi'ina, al-mukarramun, para alimil ulama, para asatiz, para tokoh masyarakat, bil khusus ka Kiai Haji Basrudin oge ka kiai-kiai nu sanesna. Aya sababaraha tokoh, aya Bah Haji Didi oge nu sanes-sanesna. Bil khusus pisan deui ka keluarga duka, keluarga almarhum Abah Haji Sukari, patali sareng simkuring ialah aya patali besan. Jadi besan pun alo. Bil khusus pisan deui katamu urang anu pangkolot-kolotna anu geus teu kuateun hirup. Geus teu betaheun cicing di dunia, geus hayang nyusul ka Abah Haji Sukari. Ieu nu aya di gigireun sim kuring anu make jas. Para qori alhamdulillah anu tadi parantos ngadengungkeun ayat suci Al-Qur'anul Karim nu sami ku sim kuring dimuliakeun. Kalayan inayah ti Gusti Allah alhamdulillah. Dina wengi ieu hampir bae sim kuring moal hadir ieu. Hampir lantaran malam Rebo jang dina mah diundur ke malam Kemis aja puyeng, mantas naik bus puyeng sebab di jero busna ieu ngahiji jeung nu kieu jadi ngobrol teu konsentrasi. Titah maca sholawat di jero mobil endahan darah rongeng bae, mening dongengna dongeng bener mah teu meunang manggih nu bahenol ditunjuk. Ya Allah ya Robbi, asal aya nu nyingkap seuri cecek kula bagus kolot kitu matunya lah, tapi ternyata horeng makin kolot makin ngegedean tah himah narakana. Sekali deui ieu mah berkat inayah ti Gusti Allah alhamdulillah sim kuring khususna umumna urang sadayana kempel di dieu dina raraga dorong doa ngabesuk kadulur urang keluarga urang anu geus aya di alam barzakh, anu urang ge pasti moal birek deui moal kembang boa deui, urang ge sarua bakal nyusul sakumaha nu diucapkeun ku jungjunan urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, antum lana salafun wa nahnu alaikum tabaun wa inna insyaallahu ta'ala bikum la ikun. Aranjeun kabeh wahai ahli kubur geus tari heula miheulaan kami, wa nahnu cek kaji pendi kami ge bakal nuturkeun, wa nahnu alaikum tabaun bakal nuturkeun, wa inna insyaallahu ta'ala bikum lahiqun bakal nyusul moal kebal deui. Kurang aminan amin, mudah-mudahan nyusul. Abah Haji Sukari 40 poe geus aya di alam barzakh. Memeh nama nyana babarengan jeung urang, barang daharna sarua jeung urang, sangu daging nginumna sarua kitu keneh bubuahanana sarua. Tapi barang geus maot mah horenganan kadaharana lain, kadaharanana hayang dibere ayat-ayat suci Al-Qur'an, doa-doa, sholawat, beda horeng kadaharanana. Atuh kuari bae urang kiriman Haji Pendi ulah dibere nanaon nya urang hadiahan bae ila ruhi Haji Pendi. Al-Fatihah. Urang Al-Fatihah. Orang teu beukieun nya nama rohna ge. Teu beukieun nya mah berarti jasad jeung rohna beukina ngan ka daging doang. Sangu jeruk. Ternyata horenganan Allah nyiptakeun manusia teh beda-beda. Aya anu diciptakeun ku Gusti Allah teh jadi rasul Allah, nabi pasti. Aya anu diciptakeun teh sakadar jadi nabi we, teh diangkat jadi rasul Allah. Aya nu diangkat teh jadi wali Allah. Aya nu diangkat ku Gusti Allah teh jadi pangkat solihin. Aya nu diangkat ku Gusti Allah diciptakeun teh sekedar mukmin. Aya deui nu diangkat ku Gusti Allah, diciptakeun ku Gusti Allah jadi munafik. Geus kaditu nu jadi kafir murtad. Jelas lamun manusia dilahirkeun ke alam dunia, diciptakeun ku Gusti Allah jadi rasul Allah, pasti nabi. Tempatna geus jelas moal aya hiji-hiji acan nu dikanarakakeun, pasti ka sorga. Eueuh hiji rasul, eueuh hiji nabi nu diasupkeun ka neraka. Mantak di Bandung aya nu hayang jadi nabi, Nabi Asep. Ku hayang-hayangna ka sorga embung ka neraka, urut tukang beca eta. Urut tukang beca ku resep-resepna nyana nabi mah ka sorga lah, aing ngaku jadi nabi bae lah. Deres sama orang Bandung, henteu urang pangodokan. Mun urang pangodokan kan jore, masa nabi ngodok? Atawa aya urang aya nabi lahir di Rancabango, aing mah teu hayang. Jore ngaran lembur Rancabango jore kan. Atuh jore coba Cilongok be. Siapa hasud? Atuh jore Rancabango, Masya Allah. Lah lembur iya masalah. Nu penting jelema-jelemana nu bararagus. Diciptakan ku Gusti Allah jadi syuhada. Cara para sahabat di zaman Kangjeng Nabi jelas syuhada mah ahli surga. Diciptakan ku Gusti Allah jadi aulia-aulia Allah. Jutaan, puluh juta, ratusan juta nu diciptakan ku Gusti Allah jadi wali-wali Allah. Nu geus tenar di urang, bahkan selalu ku urang dikenang, dihadiahan. Tuan Syekh Abdul Qadir, Abu Hasan Asyadzili, geus puguh mazahibul arba'ah, Imam Syafi'i. Eta anu suku urang dihadiahan Sirri Sikti Ma'rufil Kurhi, Junaidil Baghdadi. Ya Allah, eta lain sambaragan jelema. Belah dieuna di urang aulia itis'ah, wali-wali sanga. Di urang aya Syekh Maulana Hasanuddin. Aya di dieu nu ngaran Hasanuddin? Aya tukang naon? Ngaranna mah bagus Hasanuddin. Masya Allah. Tapi horenganan, horengan wali yang mongkeun lah. Sakitu bae pokona mah. Tah, aya deui di urang putrana Syekh Maulana Yusuf. Beuh, Masya Allah. Aya di dieu Yusuf? Ayalah. Kok urang nyaritakeun Kangjeng Nabi Yusuf mah nya kasep nya nabi sorga. Aya Yusuf dia? Ya Allah ya Rabb. Jelas para aulia Allah aya nu diciptakeun ku Gusti Allah teh jadi solihin, anu bisa hablum minallah hablum minan nas jeung manusia tara aya codeka istimewa pikaresepeun lantaran mun nyana nanangga jeung tatangga silih ajeuna, silih asah, silih asih, silih tanya, silih bere, silih doakeun. Pan ari di lembur pondok mah jeung tatangga ge teu wauh. Teu wauh. Kampung pondok teh kampung si eta. Teu wauh jeung tatangga. Bahkan lamun eta tetangga tabrakan HDG. Pan eta senep kana jantung. Ah, solihin mah Masya Allah jeung tatangga jeung babaturan. Indah. Boga babaturan sarua pada ngawarung, warungna maju alhamdulillah. Gusti keun bae abdi mah teu maju ge asal babaturan abdi bae. Dih, eta ku bahasa ngeunaheun. Dibukti dana Masya Allah. Aya nu tani sawah babaturan urang mah baragus, di desa sawah nu urang mah kuwereng alhamdulillah. Gusti kajen nu abdi mah kuwereng ge asal babaturan bae bararagus. Huh, teh lamun kos kitu kan ngeunaheun. Ieu mah lain kitu pan Gusti, kok nu abdi kurang nu itu henteu. Awas bawakeun bensin ku aing sia. Tah eta hararese. Hablum minan nasna rapi. Geus puguh hablum minallahna solihin. Sorga sarua kedeh. Mantak urang aing ngadoa zalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Zalikal fadlu minallah na eta dianta ya hadiyal mudillin wa ya rahimal mudnibin wa ya mukila asaratil asirin wa ya mujiba su'alil abidin irham ya Allah abdaka min dzal khatil azim wal muslimina kullahum ajmain. Allahumma ja'alna ma'al akhyaril marzukin alladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasy-syuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Zalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alim. Hayang jasa urang di akhirat dibarengkeun jeung para rasul Allah, jeung para nabi Allah, jeung para siddiqin, jeung para sholihin. Di akhirat bakal dikelompok-kelompok dibere bendera saurang-saurang, urang milih di bendera nu eta tadi. Berangkat menuju surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Haji Pendi moal ka aja. Moal lantaran kuarina ge benderana Golkar. PDI. Geus aing mah ti kuari pepegatan jeung sia aing gua. Teu hayang aing. Aduh, aduh. Rusak hiji jeung nu kos kararitu mah. Iya, ieu benderana geus teu kudu make bendera kitu, ieu benderana Al-Qur'anul Karim. Mulai bendera-bendera ku satiwa palalaur. Aya nu wasiat sagala abah mah mun paeh bendera PDI kuburkeun ka jero. Goblok teh urang pondok tolong. Bendera Golkar asupkeun ka jero emang ayat kursi. Wah, budak ayat kursi gitu beunang diasupkeun ka jero paling ditulis di boehna. Make ciduh-ciduh ge ulah ciduh Haji Pendik. Atuh ciduh ahli Allah saya tuliskeun ka di Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la di boehna. Beunang omat tapi besi kayak urang dia maot. Coba Haji Pendik gerokeun kena nulis. Bah, teu malaikat ge kieu bae ieu tulisan saha. Ya Karim ya Allah. Teh ieu mah keur carita urang lamun teh mah ditanya Aisyah awak asup ka kelompok nu mana? Ja Rasul mah geus moal eueuh nabi kitu keneh jang geus ditungtungan ku Kangjeng Nabi urang. Para syuhada ceritana baheula mah istimewa. Terus para aulia-aulia Allah ai ai maneh kelompok mana ya awak engke di akhirat bakal na asupna ka kelompok mana nu tadi makan geus jelas mah boga nilai tersendiri di akhirat jelas geus moal bireuk deui ketika urang eueuh di kelompok nu eta ayana di kelompok kredit. Ayo sia kelompok kredit. Motor can anggeus datang ka ayeuna, mobil gitu keneh. Ieu mah motor jeung mobil datang ka dibawa deui ku bank. Da kuari can nyokot deui. Ieu kelompok eta. Ya Allah, ya Rabb. Sia de. Kade urang ieu ku kumpulan di dieu teh lain diondang ku keluarga. Lain diondang ku kula, lain diondang ku kori, lain diondang ku tokoh dieu, diondang ku Haji Sukari. Cik almarhum Haji Sukari, wahai urang kampung Rancabango, ye Abah Haji geus paeh. Maot besi sopan teh urang dieu mah paeh bae. Beda kan ai maot maka jelema, ai paeh maka kebo. Ya urang dieu mah anggap kebo lah. Atuh bahasa ge kan beda. Di Bandung hayam, di dieu kotok. Di Bandung mah tai, tai kotok, di dieu mah tai hayam. Tibalik. Ai di Bandung mah kan ieu teh piceun tai kotok. Ngarada ge ka kotok ulah sopan. Ai di urang mah, di urang piceun teh tai hayam. Haji Peni ge ku gua sok kadenya tai hayam piceun. Tanya ku urang mah haji dahar jeung kotok. Ih, ai dahar jeung kotok, ai taina hayam blon teh coba. Ese teu dek ngarti-ngarti datang ka paeh asana ieu mah. Moal moal ngarti geus ieu mah. Ya Allah. Tah, cek Abah Haji, hei masyarakat, hei keluarga. Ya Abah Haji geus aya di jero kubur. Geus teu bisa barang dahar deui. Beramal ge geus teu bisa. Sesuai jeung nu diucapkeun ku Kangjeng percis. Cek Abah Haji, idza mata ibnu ida, idza mata ibnu Adam in qata amaluhu, pegat amal. Paeh jelema pegat beramal, deuk kumaha beramalna tuh. Jaga subuh nyawaan, boro-boro salat puasa, mandi ge di pandian. Mun aya nu mandi sorangan urang dieu paeh haju mandi sorangan, deuk kumaha coba? Deuk kumaha coba? Begitu deui pandian, ulah waka. Ke kula mandi sorangan. Ih, atuh urang dieu bisa ngajengkang kabehan. Tapi aya jelema nu mandi sorangan. Saha? Tuh Gunung Santri. Soleh Gunung Santri nu ku urang sok dizarahan. Nyana mah maot di luhur gunung, terus nyiap-nyiapkeun boeh sorangan, ngubu ngagali kuburan sorangan, mandi sorangan. Masya Allah. Wali teh mah jelas, nama wali mah geus macem-macem geus wali mah zahirna hungkul nu maot teh batinna mah henteu. Jadi sih ieu. Kuari ge geus paeh nya kaledeuna. Lamun Tuan Syekh Abdul Qadir ketika muriang, muriangna nu luar biasa, kritis geuringna. Ah, bahasa kritis teh urang di mana naon? Parah. Urang dieu teu nyahoan kritis kan. Atuh kula mah sok aya bahasa-bahasa kitu sok inget di gondonging Gus Dur teh. Aya urang Madura kiai kebeneran ngundang Gus Dur jeung Pondok Anyar. Alhamdulillah Gus, sekarang pondok saya udah rapi. Waduh, di atasnya juga udah pasang internet cek teh. Maksudnya internet meren. Udah pasang internet cek teh. Oh, ya bagus bagus good, bagus bagus. Yes. Sekali deui diondang deui. Eta teh nyana masang internet bener. Masang internet, ngomongnya salah deui. Alhamdulillah sekarang internet udah dipasang cek. Cek Gus Dur tibalik balulus yang macam ai tadi internet jadi internet, ai kuari internet jadi internet. Atuh ieu ge tuh ngomong teh kos kitu. Mana cek nyana handphone? Head, nya mah head, nya mah headphone. Teu nyahoan bahasa Inggris kan, kuduna mah hand, itu nya headphone nya. Waktu utama headliner kadinya. Saya jeung jelema bodoh mah. Tapi kula resep ngahiji jeung nu bodoh teh resep asa pinter aing. Ya. Tan Abdul Qadir muriang parah. Ma pamajikanana anakna incuna kabeh. Daratang Tuhan saya geus kieu. Napas geus kaluhur ka handap, napas geus kaluhur ka handap. Careurik kabeh pamajikanana, anak jeung incuna. Hudang Tuhan saya. Wahai pamajikan, wahai anak, wahai incu, ulah cerik ceknya. Abah ulah diceungceurikan muriang nu ieu mah moal waka maot abah mah. Muriang ieu mah melila keneh abah ka maot. Cek anakna. Kok bisa lila keneh emang abah apal-apal tuh di Lauhil Mahfud aya keneh anak abah hiji deui can kaluar. Ditonggong abah engke bakal dingaranan Abdul Rozak. Oh, eta meureun nu cilongok teh nya. Lain teu merojak mana. Tuh apaleun wali mah bahwa manehanana can waka maot. Apaleun Masya Allah Karim. Namun kamari kula di Jogja dongeng aya seseorang nu ngaran Muhtadi. Jelema biasa bae, tani jelema. Kadang-kadang atuh kadang-kadang marhaba biasa terjadi nomor hiji. Make anak tilok make jas cara sia teh tilok biasa paling sampli. Ah henteu hebat lah. Secara pandangan kasat mata teu hebat. Begitu tatanggana aya nu maot daratang jelema ngalayat kabeh kadinya. Termasuk nyana. Begitu nyana ningali seuri nyana mun ceuk bahasa Sunda mah can maot nyana mah. Atuh cek keluarga can maot kumaha aja geus teueuh nyawaan. Sakali deui encan can maot. Sarekelan ku jelema dipencetan dampal sukuna. Bahkan mun di Rancabango mah sok digegel. Ya geus eueuh. Eueuh geus maot, geus maot. Kabeh menyatakan kiai-kiai jeung kasepuhan-kasepuhan maot. Cek nyana acan. Geus we. Di jam 10 jelema ngalayat rame, jam 12 mulai siap di pandian ba'da zuhur di pandian, bungkus menjelang asar, salateun langsung bawa ke makam. Begitu diasupkeun ke kubur nyana huda. Kula di mana cenah ieu? Nu nguburna model nu kararieu atuh ngajengkang di dinya. Hampir nu maot hirup deui nyana paeh. Hampir. Udah. Masya Allah biasa udah. Atuh kaget kan kabeh jelema loba atuh nguburkeun ngaranna ge. Ayeuna nyada ka imah. Ka imah ge rada rarasaan nu sejen si budak hirup bener apa henteu sih ya. Tetep bae datang ka imah, aing kudu dibawa pakaian boeh cek nya. Langsung datang ka imah ganti baju ditanya, "Ih kumaha lalakona?" Cek manehanana kula ngahiji di hiji perkumpulan. Haju tidinya langsung perasaan teh perasaan ieu naon gara-gara dek hujan. Begitu dek hujan kula ngiuhan, barek ngiuhan terjadilah ngiuhan. Ceknya eta sempit tempatna orang paeh dina mata kasar mah maot. Nah geus teu kacaritakeun tah kos kitu mah. Ieu mah nyahoeun tamu tadi teh nyahoeun bahwa ieu can maot. Istimewa berarti jelema. Istimewa kan berarti nyahoeun can maot. Nah, aya jelema anu nyahoeun ka bangsa ruhani. Urang lamun nyaritakeun Habib Lutfi ayeuna kamari Jumat kamari kan kliwonan syahriahan jamaah di Tasik nu sok ka Cilongok aya nu berangkat kan ka ditu minta izin ka kula abdi cenah bade ngiring ngaos ka Habib Lutfi mangga mangga ka Pekalongan dua mobil lah nyana begitu dua mobil sampai di lewat Cipali aya nu nelpon salah satu keluarga mendadak maot. Akhirnya eureun dua mobil nu hiji musyawarah berangkat ke Pekalongan, mobil nu hiji deui balik ka Tasik. Geus sakitu berangkat bae datang ke Pekalongan, langsung subuh isuk-isuk kapanggih lah jeung Habib Lutfi. Cek Habib Lutfi, emang siapa yang meninggal sih? Kok nyahoeun? Encan aya nu ngomong saurang-urang aja. Siapa yang meninggal di Tasik? Tadi kan dua mobil. Atuh langsung bebeja trek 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 eta bisa nyahoeun. Nyaho apan di dieu mah awewe salakina kawin deui ge ora weruh. Lah iya ge. Mengkono lakine wis rabi maning. Ora weruh. Tertanda ruhani urang jauh. Deres tah mah salaki teu kajahoan ku pamajikan. Pamajikan main serong salaki teu nyaho. Lain di Rancabango, di Rancabango mah geus biasa tah mah. Ieu mah di luar. Nah iya bisa teu nyaho kitu ruhani ya Allah ya Rabb. Lamun kula zaman ngaji ka Abuya Cidahu malam Salasa peuting osok maca Yasin ieu keur carita ieu mah keur carita kahebatan Abuya lain kula. Kula sok maca Yasin ke tabarok ke waqiah lah sabisa-bisa bae ja Quran teu talar nu katalar bae. Nya ai juz amma mah beureun baheula mah talar. Kuari mah lam yakunil poho. Tuh kan. Coba 5 juta ya. Lam yakunil ayo sia. Mogok bayar sia ka aing. Pokok lagi sok ditangtangan teu talar. Teu talar boro-boro lam yakunil nya nama izazul. Izazul teu talar. Cencengan hampura kieu geus kolot mah kieu lain geus kolot ti baheula. Ieu dibaca. Yasin baca tabarok waqiah nu katalar bae nu katalar. Geus ngaji lah di Abuya. Begitu ngaji di Abuya nyurahnya nak, Masya Allah eta surahanana daripada urang ngalamun ngaji jauh di mobil banding maca Quran ca Yasin tabarok waqiah eta teh surat Kahfi. Wah hayu bae cenah nu talar mah Quran dibaca. Ji sia ka aing mah Abah Abuya nyahoeun tah. Aya jelema nu nyahoeun ka ruhani. Sakumaha tadi geus puguh Kangjeng Nabi mah. Kangjeng Nabi ketika beres perang aya sahabat anu milu jeung Kangjeng Nabi ngaberesan onta Kangjeng Nabi, beresan kendaraan Kangjeng Nabi, istirahat. Setelah istirahat aya anu mana? Cek maot jana. Wah, kabeh sahabat nu sejen seuri syahadah syahadah. Cek sahabat nu sejen mati syahid cek nyana bunga amat bunga amat. Ku Kangjeng Nabi ditingali lah henteu cek Kangjeng Nabi teu syahadah. Ih Tuhan, ieu kan syahadah lantaran seperti tadi kapanah. Henteu cek Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi ngaliri ka luhur henteu. Langsung ditaros ya Rasulullah, di mana letak henteu syahadahna? Cek Kangjeng Nabi aya dua selimut nu kunyana ieu gonimah disumputkeun moal dibikeun moal dikumpulkeun. Jadi ieu pamalingan. Dua selimut barang ditingali bener ya dua selimut. Lamun dua selimut bae ngahalangan kana kasyahadahan atuh kok masih ieu sabaraha puluh karung nu dipaling kunyana. Ya Allah ya Rabbi tah ieu. Ya Masya Allah karim aya sahabat ahlu sufah maot. Begitu maot dibuka sarungna di dia aya sadinar di dia cek Kangjeng Nabi kai ye seuneu neraka sadinar bae jadi seuneu neraka lantaran nyana bebeja nama fakir bebeja nama miskin tapi ternyata aya harta nu disumputkeun lain disungut lain di hati teu jadi ahli sorga. Itu komo model asa nunjukna lah segitu bae pokona mah. Urang yang jadi ahli sorga hese ya Allah tah ya aya jelema anu geus puguh Kangjeng Rasul mah Kangjeng Nabi mah geus hese nyaritakeun lah apal saya ti zamanun saya ti zamanun saya ti zaman berarti kan ditempokeun ku Gusti Allah hijab teh dibuka saya ti zamanun ala ummati bakal datang hiji masa terhadap umat kaula di antarana yuhibbunal hayat wa yuhibbunal maut resep jasa kahirup embung jasa kapaeh ke di akhir zaman mah resep jasa hirup embung paeh sehingga ku resep-resep na hirup embung paeh embung berjuang nu ngaran nyekel senjata tidak perang ngalawan musuh Allah ngaluhurkeun agama Allah embung sebab besi paeh. Ketika nyaritakeun tentang agama embung nyaritakeun nu bener besi ditewak besi paeh. Engke di akhir zaman mah kiai, ustad, santri geus puguh pamarentah arembung paeh ge. Pak RT embung. Lantaran ieu kangenahan hirup di alam dunia teh resep kana dunia, embung kana paeh. Kangjeng Nabi nyaritakeun, sayati zamanun ala ummati yuhibbunal hayat wa yubghunal maut. Boro-boro kita perang, kita berjuang, boro-boro kita masantren hungkul ge ulah aya sakola masantren hungkul embung besi teh hirup embung santri cerek nyana teh lain jelema santri mah setengah jelema ulah ulah mondok engke kumaha ka dituna hese dagang hese jadi pejabat hese dan lain-lain sebagainya ku resep-resepna hirup datangkan nu bener dipake ka embung. Mantak lamun aya urang Ranca Bango mondok diseungseurikeun ku urang dieu deuk naon sia mondok. Ih, teu budak teu boga wawasan. Padahal mah santri mah wawasanana leuwih ti pejabat, leuwih ti mahasiswa, leuwih ti sagala. Atuh pasti mahasiswa mah palingan nyaritakeun wawasan dunia, kumaha politik, kumaha ekonomi. Santri mah kumaha ngajembat di jembatan siratal mustaqim. Deh, geus lain urusan dunia deui santri mah. Tuh kumaha caritana engke di jero kubur. Masya Allah karim. Kumaha caritana dan kumaha caritana engke setelah maot eta lain wawasan. Teh. Jadi lamun Kangjeng Rasul mah geus jelas, para syuhada geus jelas, Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar, lamun urang nyaritakeun keistimewaanna tentang ruhani apa haleun? Atau lamun Sayyidina Utsman kedatangan tamu, assalamualaikum, waalaikumsalam. Sayyidina Utsman senyum bae, aya keneh nu zinah cenah cek manehana saat ieu. Ah, nu zinah, Zina naon ya Tuhan? Zina mata. Eta tamu teh tadi di jalan tas neuleuan awewe. Aya awewe di deuleu, aya awewe di deuleu kan zina mata ngaranna. Kaambeun ku Sina Usman lah. Kaambeun lamun ieu ieu ngazaman jeung Sina Usman geus kieu bae teu kuat cek ieu si jelema apa lain sih cek jeung monyet teh bauan ieu cek ieu. Bau jelema maksiat kan bau. Teh. Ya, lamun para aulia Allah urang nyaritakeun Tuhan Syekh Abdul Qadir geus nyahoeun sakumaha tadi. Tadi muhtadi, tadi muhtadi, seorang manusia biasa-biasa apaleun ternyata horeganan diurus ruhani, sedangkan awak urang nu diciptakeun ku Gusti Allah jadi jelema sote aya ruhan. Ketika ruhna kaluar awak urang geus lain ruh deui, lain awak, lain jelema deui, mayit disebutna, bangke disebutna. Roh urangna berhadapan jeung Sang Maha Pencipta, awak urangna dibawa ke kuburan. Henteu saha teu saha dibawa ke kuburan. Cenah ieu mah presiden, bawa ke kuburan. Cenah ieu mah menteri, bawa ke kuburan. Kubur. Anakna ge anakna nitah dikubur bae. Cenah ieu mah jenderal, kubur. Cenah ieu mah kapten, kubur. Cenah ieu mah kiai, kubur bae. Cenah ieu mah haji pae balangkeun. Dikubur bae kabeh. Oh, nu teh dikubur kabeh. Nu kuari siap dan jenderal, nu kuari siap dan kolonel, nu kuari siap dan lantaran letnan. Heuh nyana anak buahna nu nincakan nyana. Ayeuna di abuya-abuya, di kiai-kiai, di mama-mama, maut muridna nu nincakan kuburanana. Bae. Ngan teu cangcaya atuh paeh ge. Ari anu osok ibadah mah lantaran paeh teh didamba-damba paeh teh sebab dek istirahat di jero kubur. Ngeunaheun paeh teh teu salat, teu puasa, teu zakat, geus teu ngaji deui, hirup di jero kubur menikmati hasil ibadah. Ngeunaheun. Tuh, nyaho nya mah alhamdulillah daek isukan paeh mah ngaji. Cenah alhamdulillah. Geus diheula bae atuh nya. Penipu ya coba. Orenganan aya paranti-paranti nah awak urang lamun sehat ngeunah dahar asli rarasaanana asli lamun sehat. Ketika urang dibere jeruk amis asli berarti sehat. Ketika urang dibere semur amis ngeunah sehat lantaran dibere urang anggur amis sehat normal lah ngeunah. Ketika dibere gering, ulah gering parah, sariawan bae bere jeruk. Mulai geus. Aduh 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 aduh. Bere sambel, dia ngabunuh aing. Tuh, ieu bae nyeri huntu ieu geus nyeri huntu geus sabulan teh cager-cager. Masa sih aya nyeri huntu sabulan? Ya tilok aya di mana ge paling 2 3 poe selesai. Ieu mah sabulan encan cager-cager. Ieu teh berarti SMS. Ti malaikat Israil nu sebenarna mah. Geus SMS. Tah. Awak urang ketika sehat ngadahar naon bae ngeunah. Ternyata horeng ruh ge ketika sehat maca Quran betah, maca zikir betah, suasa sholawat betah, babacaan-babacaan betah, lamun ruhanina sehat. Sakumaha jasad lamun teu sehat teu geunah barang dahar jeung nginum, kitu kene ruh urang dibere maca Quran karak saayat doang haju heuay bae. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Tanzilal aziz. Sadaqallahul azim. Barang dari TV mah aja sajam 2 jam kuat. Berarti ruhna gering. Gering ya ruhna. Teu daekeun barang dahar. Masya Allah, sholawat 4444. Oh, memeh berangkat. Wow. 444 atuh. Masih kene seuri 44. Masih kene. Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladzi tunjina bihi min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana bihi jami'al wa tutahhiruna bihi wa tarfa'una bihi jami'il khairat. Kakarang sabalik doang geus ngalentuk. Atuh ieu mah lamun dibere 100 paeh jelema geus. Ruhani dah berarti gering, ruhani dah gering, Masya Allah karim. Ih, lamun waliullah teu eureun-eureun maca sholawat zikir, teu eureun-eureun zikir jeung maca sholawat teh lantaran lazat ngeunaheun nikmat, Masya Allah. Urang nyaritakeun nikmat urang mah kana kadaharan. Para aulia Allah, para sholihin nikmat mun maca Quran. Ngeunaheun lain cara tadi maca Quran aong-aongan lain, tengah peuting jam 3. Nu tadi ge masalah jang syiar narik-narik supaya urang bisa sekali-sekali sok geura obeh urang dieu oh jang ngeunaheun teh soraan ri urang mana sih geus kawin tak encan haju nanyakeun kitu bae kan. Ah atuh sanajan geus kawin kakarak hiji mah masalah. Nah keur carita jam 3 buka Quran baca sorangan tuh eureun sampai jam 4 terus ke masjid seger awak, awak seger, roh seger, Masya Allah. Cuman cerita doang kan urang mah kos gitu. Paksakeun coba kepeting coba yang ngajajal tilu hudang langsung maca Quran. Quran emang aya hurupan eueuh sih. Geus langsung kieu ngagebleng. Ngagebleng Quran ganti. Lain Quran ganti mata tojos. Ruhani ruhani. Ruhani gering. Masya Allah. Nu mantak lamun di thoriqoh mah ya perkumpulan para murid khusus teu meunang ka iluan ku nu sejen. Aya nu nanya, "Kiai kok bisa teu ilu atuh ilu bae kami?" Ulah. Kok bisa ulah sih kitu amat ulah. Lantaran nanya deui moal kuat. Nu matak diulah teh moal kuat ya zikir ge kan sampai 10.000. Tadi zikir 100 bae kadeuleuh geus goyang. Illallah. Illallah nu digigir kula bagian illallah. Illallah. Kula geus boga rarasaan, ieu budak kudu dibodem ya. Illallah. Karang 100 geus illallah, asal 200 geus soraan. Tiga calangap doang geus 200 lah. Oh. 300 diimpus. Nu mantak ulah ge sok aya jelema hayang milu ulah di perkumpulan-perkumpulan khusus teu meunang milu lain diulah nanaon moal kuat sebabna ruhanina gering keneh. Nah, ibu lamun teh mah ieu awak gering ka dokter, ruhani gering teu pernah ka dokter. Wayana nu teu kuat maca Quran, embung maca Quran, teu kuat zikir, embung zikir, teu kuat maca salat, embung maca salat, berarti ruhna gering. Bawa ka husada insani suka. Bawa. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Dari mana nih? Rancabango. Siapa nama? Saya Sarwiti. Sakit apa Sarwiti? Ini saya kalau baca Quran kagak mau aja, Dok. Hah? Iya, baca Quran kagak mau, ngantuk aja, terus zikir juga sama. Ini saya mau berobat. Ini mah harus ke grogol cek aja. Lain jurusan cek. Ya Allah ya Rabb. Nah, iyalah ruhani Masya Allah. Mantak kisah Kikil Balkhi, Syakikil Balkhi nyarita dina Nasaihul Ibad. Tolabna khomsan fawajadnaha fi khomsin. Kaula neangan lima perkara, ternyata kapanggih di lima perkara. Tolabna tarkadzunub, kaula neangan supaya ninggalkeun dosa, supaya teu hayang ngalaksanakeun dosa teh kumaha carana, ternyata fawajadna kaula manggihan fi sholati duha. Kula manggihan di salat duha. Ternyata lamun urang sering salat duha sekali, dua kali, tilu kali, poe sapoe, dua poe terus bae. Setelah 40 poe bakal ngarasakeun nikmatna ibadah. Embung nu ngaran teu salat. Sanggeus teu salat embung teu berjamaah. Eta balukar tina salat duha. Bakal dibere ngeunaheun geura ge. Eta geus kapanggih ku wali Allah nu ngaran Syakikil Balkhi. Ngeunaheun sakira ternyata tina hasil duha ngawarung, mun ngawarung teh mah jadi lancar ngawarungna. Buh, anu balanja Masya Allah eta ngeungkeuy ngahutang kabeh. Henteu, sia tuh inget ka bangkrut bae sih. Henteu, lamun tani Masya Allah subur tanina. Ieu berkat salat duha. Eta nu kos karatu nama geus biasa, tapi nu istimewana bakal dibere tarkadzunub, embung urang ngalaksanakeun dosa. Bakal hayang ibadah sebab dibere ngeunaheun. Ah, duha nomor hiji. Nomor kadua, tolabna dia al-kubur, kaula neangan supaya caang kuburan teh berbagai cara neangan. Fawajadna, ternyata aku kula kapanggih fi sholatil lail, salat tengah peuting, tahajud. Begitu salat tahajud, Allah aku loba-loba jang urang Ranca Bango mah 2 rakaat bae, opat besi gering, dua bae dua, daripada engke gering dibawa ke mantri kunaon saya mabok tahajud saya. Dua bae. Sholli sunat tahajudi rak'ataini lillahi ta'ala. Allah akbar. Syaratna sare heula. Syaratna sare heula sanajan sakrejep. Lamun hayang salat peuting tapi can sare cenah kiai, witir 11 rakaat. Witir enggeus cenah kiai, ibarat mah biasa salat hajat. Salat hajat ge enggeus cenah kiai, salat tasbih ngomong doang enggeus-enggeus ya. Keur dongeng doang, ieu keur dongeng. Enggeus di mana? Nyaho ngaran teh nyaho rupa soal salat tasbih. Nah, mun can sare salat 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 mun geus sare tahajud. Sabaraha rakaat ge tahajud mah sadaekna urang minimal 2 rakaat. Nah, engke ketika diasupkeun ke jero kubur, Masya Allah, cak batur ieu kubur teh poek ternyata caang. Caang nanya Ki Basrudin nanya ke malaikat, malaikat kok ieu caang amat? Oh, ieu tahajud. Masya Allah, Begitu Haji Pedi paeh kan poek. Poek. Nyana nanya. Ka malaikat cenah caang. Iraha maneh tahajud? Kula sok tahajud cenah ieu penting teh. Wal penting tahajud. Tahajud teh karena Allah apa karena karung? Ah, kajahoan kan. Ieu aya kerna-kernaan. Lillahi ta'ala. Masya Allah. Lamun urang tahajudna 2 rakaat taruhlah 10 watt. Lamun 4 rakaat tadi 5 watt, kuari 10 watt. Lamun kuari genep rakaat, wah 20 watt. Masya Allah. Lamun urang bisa 10 rakaat 100 watt. Sah. Waduh. Caang di jero kubur teh. Kapanggih ku kisah kigil makli fawajadna fi sholatil lail. Caang kubur teh kapanggih dina salat tahajud. Mantak wayahna, wayahna ieu ti kuari, ieu ti kuari tahajud 2 rakaat be. Ku kula barang geus dicerita-ceritakeun kieu ya alhamdulillah Haji Pendi tahajud. Barang tas tahajud sare deui subuh korban jam 7. Ai tahajud lah tahajud, ai subuh koboan. Usolli fardhu subhi koboan. Tah ieu teu beres tadi. Aya jelema nu kos kieu nya. Atuh. Lah ieu Syakikil Balki nyaritakeun fawajadna fi sholatil lail. Ya Allah ya Rabb. Talabna su'ala munkari wa nakir. Kaula neangan pisalameteun jang pertanyaan malaikat munkar nakir. Tingali ku kaula pagawean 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 ternyata fawajadnahu fi qiraatil Qur'an. Kapanggih ku kula horenganan jang ngajawab pertanyaan soal munkar nakir adalah maca Quran. Ya Allah ya Rabb. Lamun Sidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu mah tamat Quran teh berang satamatan peuting satamatan. Hese ngomongkeunana tak kos kitu mah. Kabelah dieuna, kabelah dieuna nyana salat 2 rakaat tahajud, usolli sunnat tahajud di rakaatin. Allahu akbar. Rakaat awal ti alif lam mim datang ka surat Kahfi. Rakaat kedua ti surat Kahfi datang ka qul a'udzu birabbin nas. Masya Allah karim. Kabelah dieuna, kabelah dieuna. Kabelah dieuna. Sarakaat satamatan, 2 rakaat satamatan. Kata si ku bangun ngukur nanya. Heuh kumaha macana? Urang lamun keur sajuz bae keur sajuz setengah jam bae nu lambat setengah jam. Berarti lamun hayang tamat sabaraha jam ngaji? Cepet atuh diajak mah diajak kan angel. Setengah sajuz teh ya 5 naon kitu ngaranna setengah jam. Kuari 30 juz cepet sabaraha jameun? 15 tahun. Nu bener sih. Hitung coba. Bener. Hese, kok ieu bisa sa rakaat sa Quran, 2 rakaat sa Quran deui. Alamna nu beda. Horeganan alam teh karasa ku urang mah alam kieu alam syariat. Di alam luar syariat mah eueuh ieu. Eueuh beurang, eueuh peuting, eueuh jam. Ngancelok ke alam eta seperti kos kitu. Aya keneh ku ari ge nu seperti kitu teh aya keneh. Oh, kiamat lamun eueuh nu kos kitu. Anu kos kumaha cenah kiai eta anu lamun hayang ka Mekah Mekahna dideketkeun teu ngalengkah salengkah. Mantak jangan mah gilir ge teu kudu naik mobil. Atuh jangan mah nu gilir nu ngora dideketkeun ngalengkah ka dinya. Nah, nyaho-nyaho mandi bae geus dinu kolot. Blon tah jelema nu kos kitu nya. Tah ieu. Oreganan baca Quran, maca Quran eta teh kajahoan ku Kutubul Aulia Syakikil Balkhi ngajelaskeun nyana geus nempo ka jelema-jelema ahli Quran. Eta ditanya ku malaikat Munkar Nakir babarieun jasa. Allah geus teh hese. Jawab, jawab, jawab ahli Quran. Aya jelema talar Quran. Setelah talar Quran, ustad dia ustad. Geus talar Quran kebelah dieuna jadi calo. Quran teu dibaca jadi calo tanah. Quran teu dibaca 10 tahun nyana nyaloan, akhirnya Quran poho. Boleh bejakeun. Begitu poho ada bebeja ka kula kiai, aduh cenah kula ieu talar Quran aju. Kula nyalo 10 tahun akhirna sugih henteu. Quran poho cek cenah ieu. Ku kula rada dicarekan, talar deui. Awas ya lamun sampekeun ka paeh, paeh. Haju ieu Quran can katalar siksa cek kula. Hafizul Quran cilaka sia lamun datang ka paeh henteu kembali deui. Teu kudu dicaritakeun hadisna. Waktu langsung bae nyana balik ka imah nalar deui Quran. Oh, dimulayan deui. Dimulayan deui terus. Encan kaburu katalar maot. Jelema teh maot bae. Salat kubur di tukangan imah. Wasiatna. Menang berenganan satahun tirkah eta tanah teh dek dibagikeun pamajikan anak. Nah, laporan ka kula ieu daek nu meulina asal kuburanna pindahkeun kumaha ge pindahkeun. Geus kuburan mah ka ditu ka wakaf. Gali, digali. Masya Allah. Eta awakna dampal eueuh dagingan engke bitis datang ka tuur aya. Tuur eueuh dagingan ka dieu enclok-enclokan. Belah dia eueuh dagingan, belah beuteung aya saeutik belah tukang ka dieu eueuh dagingan. Tah eta hafizul Quran nu poho disiksa tah. Kula nyaritakeun jelema nu beleger loba jasa, nu beleger loba jasa. Ketika digali kuburanna beleger padahal jelema bodoh, ikhlas waktu ibadahna. Geus lain saeutik ka makos kitu mah loba. Aya jelema kiai, beledegan kiaina. Wah, hebat jasa. Begitu maot bau mayitna ge. Lamun urang Abu Yadahlan, Abu Yadahlan ketika maot guru abah, guru urang sarerea, nu wanian kan mandian, nungguan abah. Begitu abah datang, karak di pandian, nu bantak teu wani kunaon seungitna luar biasa. Masya Allah seungit. Aya kiai, tilu kiai nu ngundang kula. Encan di pandian bau. Encan di pandian geus bau. Kula nanya, ieu pagaweanna salian ti nyai naon sih? Orenganan ngeridit-ngeriditkeun. Ngeridit-ngeriditkeun. Atuh pan ieu mah nya ngeriditkeun, nya ngeridit atuh geus. Atuh geus kabeh ieu mah. Ah, geus pokokna. Teu bisa kuku bae teh mah jero. Teu tanggung jawab geus pokokna. Seperti eta. Ya Allah, ya Rabb. Lamun guru kula di Garut geus hese nyaritakeunana seungit teh. Jadi kubur memehna ge kula nyana hayang dipandian, memeh ieu memeh maot hayang diwuduan, ku kula diisangan, dipandian, diwuduan, terus dibaringkeun. Bebeja ka kula, lamun aya nu salam ulah dijawabnya. Bener aya nu assalamualaikum kadenge. Kula di luhur kasur. Nyana nu ngajawab waalaikumsalam. Bisa nyaho kitu. Untung teu lila maot lah. Ngeunaheun ningali seungit. Sababaraha kiai seungit tapi asa sababaraha kiai bau. Tah nu ngahalal-halalkeun bangsa duit bank riba terserah. Endek mangga bae endek heheg bae. Cuman seperti eta tah urang Garut bakal maot. Bakal paeh urang. Sia bae geus kos kitu komo si ieu. Geus teu caritakeun. Ja kuarina ge geus kaambe. Can maot geus kaambe atuh kumaha. Mantak kukula diajak ka mamana ge pamajikan tilok nanyakeun tilok naon. Tilok sugan lepon pamajikan kiai aya salaki nya tilok anyana tilok deui geus dianggap paeh ti heula. Oregana lain paeh jelemana. Paeh etana lah pokona mah geus. Dicak pamajikan geus mangfaatna ja. Tah nomor kahiji, nomor kadua, mantak maca Quran kade. Ibu sih kade, aduh cenah geus kaburu teu bisa ja baheula mah teu belajar. Naon nu bisa kuari? Bisana cenah kulhu kulhu Quran keneh. Geus baca kulhu saloba-lobana. Ulah kurang ti 200.000. Jadi atakah eta kulhu? Jelema anu maca kulhu sampikeun ka 200.000 haram awakna ka neraka. Deuk kumaha coba? Cak Kangjeng Nabi eta maca ti kuari kulhu. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Denden make batu hiji. Qul huwallahu ahad. Boh 200.000 200 batu. Bisa pakai ngabangun imah eta. Tah. Hiji nomor kahiji geus, nomor kedua, nomor katilu. Hiji tadi ka naon kitu ngaranna Nomor kahiji neangan naon tadi? Nomor kahiji salat duha, neangan tarkadzunub. Nomor kedua dia al-kubur. Nomor katilu soal munkar nakir maca Quran. Nomor keempat talabna ubur sirat. Kaula neangan supaya lancar di jembatan siratal mustaqim. Neangan pagawean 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 ka dieu ka ditu, ternyata fawajadna fis saum was sadaqah, kapanggih di puasa jeung sedekah. Ya Allah ya Rabbi, jelema anu sok puasa di luar Ramadan, Senin Kemis komo terus-terusan puasa, tapi lillahi ta'ala, ulah hayang nanaon. Aya nu sok puasa tuh aing 40 poe puasa, mana golok? Pantas puasa saya juga golok. Tah, itu lain puasa nu kos kitu, puasa karena Allah. Aya santri 7 poe 7 peuting puasa bae. Beh, bukan lagi cabai rawit. Beh, pohara jasa sia puasa naon sih, hebat amat puasa. Masan Sarwiti aing goblok cek. Sarwiti ditanya nyiduhan ka aing, ayo poterkeun ku aing sia tasbih. Ya Allah, atau lain puasa kos kitu, lain ya. Sarwiti mah teu kudu puasaan ku aing mah, bawakeun mobil Beat motor Lah sia kosok jasa bisa maca beat segala naon Beat. Masya Allah, tapi kadang-kadang aya sih awewe teh dibawakeun mobil ge embung bae, tapi begitu diputarkan Idz Qala Yusuf be, Masya Allah, mana Kang Pendi? Emang enak ya, aduh abdi rindu cek teh, mana Kang Pendi, mana cek. Oh, jana keluar pede teh horenganan make bata jeger bae, sia ngaganggu aing bae. Ya Allah ya Rabbi. Nah, iya ngajembat di jembatan Siratal Mustaqim, kabeh urang bakal ngajembat. Justru ngajembat teh horeng ayeuna. Urang kuari keur aya dina jembatan Siratal Mustaqim, kuari ngajembatna. Anu kuari sering sodakoh, nu kuari sering puasa, eta ngajembat di jembatan Siratal Mustaqim. Nah, Masya Allah, aya anu sakilatan kos kilat datang ke surga, aya anu kos manuk plek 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 langsung datang, aya anu kos kuda sat datang ke surga, aya anu lumpat plek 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 plek, aya anu lempang, aya anu ngesot tapi tetep bae datang, aya anu kakara ge salengkah dua lengkah gejebur. Iya. Oh. Jalan kejebur bae. Bagus teh awal. Oh aduh, kahadeanna deui kumaha tuh. Sedekah. Masya Allah, can nyorang kula ngadenge di pondok aya nu ngaluarkeun zakat. Di saya, ya Pendi jajan nyorang. Malah mah zakat batur dicokotan. Aya jelema ngahadiahkeun kipas di masjid. Masya Allah, maot tiis. Di jero kubur kan ditanya. Begitu ditanya maca Quran osok, ah ieu tiis naon ieu tiis? Tiis teh maneh baheula ngajariahkeun kipas di masjid, Masya Allah, hanjakal teu AC cek nya teh. Aduh, nyaho kieu mah. Tah ieu kipas-kipas anu kuari dinikmati di masjid tah kuari maneh nu tiisna. Masya Allah, alhamdulillah, cek tiis kan. Sodakoh, sodakoh ieu. Dak jelema ya Allah ya Rabb. Mang Haji kula ieu can dahar ti kamari. Ya tah bere. Oh, aduh dulur kula ge ieu teh sararusa tah dibere. Tuh batur anu keur sempit hatena kemudian dibere jembar hatena ngenyebrang di jembatan Siratal Mustaqim na babari. Datang ka Haji Pendi. Haji kula ti kamari can dahar. Salah saha? Ye, tu lain dahar sia. Teu kumaha coba. Lain dibere di aya deui ka dieu aing dinasehatan ku aing ye. Ye, aing jelema hirup mah. Ya sing ade sia. Datang ka sia teu dahar berarti kan kudu usaha. Jelema kan keur lapar dibere nasehat. Lapar mah bere sangu lain nasehat. Nyana geus kieu bae ya tukang nyekelan batu mana ya ku aing. Aya sia ku aing sia diwewelkeun sia ku aing. Masya Allah. Ai jelema butuh dahar, bere dahar nasehatna. Jelema butuh ilmu, bere ilmu nasehatna. Jelema hayang kawin, bere awewe nasehatna. Nah, ieu aya jahe, kemudian hayang kawin, bere lalaki. Eta ngaranna nasehat. Siap. Oh, siap. Atuh saha nu hayangeun awewe ka model nyana? Pamajikan ge geus ngusir. Tah ieu nasehat teh lain ceramah. Nu asli mah kumaha kebutuhan kebutuhan kebutuhan. Masya Allah Karim. Nah ieu uburis sirat kapanggih ku kisakikil barhi, ternyata dua, hiji puasa, nomor kedua sedekah. Sebab eta adalah sarana pamereti Allah jang nyalamatkeun urang. Ketika urang jadi jelema sugih, kiai mah meureun zikir peuting teh, kiai mah maca Quran, santri mah meureunanan sholawatan, ai aing mah sakieu ayana lah, aing mah endek ngagunakeun sarana nu aya ti Gusti Allah dititipan harta. Nah, petakeun ku urang parkir miskin mana, mana yatim piatu, masjid mana nu can anggeus, tetangga mana anu butuh, ya Allah pondok pesantren mana tuh pan ieu mah aya masjid ge anu datang mah ieu keramik dan can bejakeun ka masyarakat sok geura saha anu siap karaoke Mang Haji Panderi tuh panjang mah tuh atuh masyarakat geus beres kabeh aya keneh kakurang mah aya kurang mangsa 10 meter kan coba nu sejen heula sejen heula beres leuwih duitna leuwih ieu Mang Haji kadegeun duitna. Basa tokoh masyarakat kos gitu. Nah, lamun tadi jelema mere kipas, ai prak di pondok mah pan kipas leungit. Barang diteliti. Barang diteliti si eta nu nyokotna. Ya Allah, laporan ka kula kiai ieu kumaha cenah naon. Batur makan jariah kipas, ieu mah ku Haji Pendi can dicokot. Atuh teu aneh boro-boro kipas kotak masjid ge pan laleungit. Enggeus. Tah si hade ya, si hade. Nomor keempat, baca Quran jang soal munkar nakir jelas tambah tinggi sakikil balki. Nomor keempat katilu, nomor keempatna ieu sedekah jeung puasa. Puasa urang teu kuat sedekahna tiis bakal di jero kubur teh. Urang loba sedekah teh ya Allah ya Rabbi di jero kubur ngeunaheun tiis. Nanya orang ke malaikat teh titisan ieu kipas. Ieu tiis nu ieu tiis jasa ieu ngabungahkeun fakir miskin masyaallah. Ieu nu pohara jasa tiisna tatangga ieu bo pohara jasa. Ieu tiis pohara amat kahandap-handap tiis ieu keramik masjid. Ya Allah ya Rabbi. Ngeunaheun jasa sedekah ke lancar di jembatan Siratal Mustaqim. Kalima tolabna zillal arsy abdi neangan iiuh aras. Ke di akhirat urang kepan dikumpulkeun di mahsyar. Kiamat, baas hudang ti kubur, berangkat kabeh ka mahsyar. Panon poengan sadepa sakieu deuk kumaha sakieu langit kaopat panas pahar. Engke mangan sakieu satangtung. Panas. Aya nu kesang teh liput, aya nu kesang datang ka mata, nu kesang datang ka irung, nu kesang datang ka sungut, nu kesang datang tergantung kumaha amal-amal masing-masing. Panas. Tah, engke aya anu seuseurian we, batur mah kapanasan nya mah kieu we malah meneangan rokok di Samsu aya rokok we kieu. Sia nanyakeun rokok di akhirat pabrik geus areueuh. Emang aya naon tenang. Batur kapanasan ku ieu teu cak saha panas kan teu cek. Tenang. Ya Allah ya Rabbi ku geunah. Horeng kapanggih ka iuhan zilul arsy teh. Ku kisakikil balkhi kapanggih ku anjeunna. Talabna zillal arsy abdi neangan iiuh aras jang ngiuhan jaga di mahsyar. Ternyata fawajadnahu kukula kapanggih iiuh tersebut horenganan tina zuhud tina ulah pati resep kana dunia. Tah ieu mah hese jasa ieu. Hese jasa ieu mah boro-boro pangkat lain kiai-kiai ge resep jasa kana dunia. Ih, wahara. Nah ieu terakhir Supaya direnungkeun ku urang ulah pati resep teuing boga mah pamere Allah hese ditahan jeung ditolak. Tetapi ta'alukna hate terhadap dunia ieu nu kudu diarahan. Nu mantak jadi kiai padu bisa ngaji mah gampang, tapi ieu ngaleungit-ngaleungitkeun resepna nu hese ge. Masya Allah mantak kula geus sababaraha kali ngomong ge kula geus teu dibere teu resep ieu ngaji kieu teh dibere teh lillahi taala. Nu sababaraha urang ulah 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 nu dititipan ulah iki ka dieu ge geus embung aya anu 40 jadi 60 ku embung, aya nu 100 jadi 115, 7 na jadi 15 ku embung sebenarnya mah. Ieu ge mun bisa mah embung. Ngan kula inget ka Abah Haji Sukari keur hirupna jeung sajabana ah ieu mah dorong doa bae. Barang datang ka dieu ieu mah lain 40 ieu mah kos muludan. Berarti keluarga nu teu nyahoeun ieu. Kunaon muludan ieu pan 40 mah tuh urang we ngariung tek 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 terus berkat we sabakul-sabakul kan beres. Tuh ari geus kieu mah deuk kumaha keberkatanana ieu mah jalobaan. Ngan meureunganan jelema di dieu ge meureun hayang ngaji tah sakumaha tadi tah nya bukakeun mata hate urang sageusna bukakeun pelakeun geura kacinta urang ka Allah jeung ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, belah dieuna pelakeun ahli-ahli Allah di jero hate sebab eta lah anu ngajadikeun cukang lantaran kasalamatan urang. Petunjuk anu tadi lain sambarangan awak urang supaya sehat gering saetik bawa ka mantri ka dokter, ruhani urang ge sehatkeun. Ketika ruhani urang gering bah maka kudu didatangkeun ka ahli ruhani supaya urang resep salat. Lamun para aulia Allah salat teu eureun-eureun, para solihin salat teu eureun-eureun, maca Quran ngunyem bae di mana bae komo nu talar Quran belah dieuna nu zikir maca sholawat ruhanina meureunanan sehat. Ketika awak urang ruhani urang teu sehat, tanyakeun ka diri urang, beu meureun loba jasa panyakitan roh urang teh. Ketika taluar ti awak urang khuruj anir ruh maot ngaranna, roh urang anu tadina bersih kuari kuari dangkal lantaran loba karesep jeung nuturkeun hawa nafsu berhadapan jeung Gusti Allah na bakal teu ditarima ku Gusti Allah. Iyalah anu bahan jadi renungan. Geus ulah ngarenungkeun saha anu bakal jadi presiden, ulah ngarenungkeun saha anu bakal jadi menteri, ulah ngarenungkeun saha anu bakal jadi gubernur, ulah ngarenungkeun saha anu bakal jadi bupati, ulah ngarenungkeun kumaha deun kumaha urusan batur, renungkeun diri urang ketika urang maot bisa tah henteu ngajawab pertanyaan munkar nakir. Ketika urang maot sempit apa lega sih kuburan urang. Ketika urang maot nu datang malaikat amal kasep apa goreng sih engke berhadapan jeung urang. Ketika urang maot di jero kubur nu aya nu dibikeun ka urang naimul qabri apa azabul qabri. Seperti etalah renungan analah geus bae ka batur mah batur bae anu endek jadi inohong. Ja urang geus sababaraha kali ganti presiden urang mah kieu-kieu bae. Ketika batur jadi presiden sugan urang Ranca Bango haju di Sararumbang ja henteu. Henteu ketika batur jadi presiden sugan atuh ieu sawah ngabagusan ngagorengan kumaha urang keneh bae. Maning kembali di nyana manyana urang mah urang salametkeun diri urang ulah terkontaminasi ku urusan-urusan kos kararitu. Yuk urang babarengan menuju ilahi, lempengkeun hate urang, tauhid urang ka Gusti Allah, belajar resep ibadah ka Gusti Allah, sebab loba jasa carita aduh di maotan ku Gusti Allah ngadadak. Komo lamun urang nyaritakeun Palu lain ngadadak deh, berjamaah ribuan teh mah, ribuan jelema per detik ieu masih keneh disangsikeun jelema di jero na paeh apa encan, sebab jeritan-jeritan kuari makin kadenge, jeritan-jeritan nu kuari katimbun tadi makin kadenge, jeritan-jeritan dahsyat luar biasa. Maka dipertanyakan itu maot apa encan sih di jero jelema teh, dipertanyakan kuari teh terus dahsyat jeritan-jeritan nu geus kaluar orok, nu geus kaluar ibu-ibu, seorang ustad geus kaluar kuari. Nyaritakeun di jero teh can pararae. Sedengkeun ku hari teh geus dijadikeun monumen, moal digali. Keputusan pemerintah setempat deuk kumaha coba. Jelema di jero uyak-uyakan keneh. Siksa Allah. Nah, ieu mah keur carita. Urang mau nyaritakeun kunaon jeung kunaon, kunaon jeung kunaon, geus nyaraho kabeh. Geus ulah nyaritakeun eta, mendingan renungkeun diri urang mun aing isuk paeh amal aing nu mana nu bakal ditarima ku Gusti Allah. Sakitu bae. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Yuk urang doakeun Abah Haji Sukari mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana, ditarima amal ibadahna, dilegakeun jeung dicaangkeun di kuburanana, dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah. Dulur urang, bapak urang, emak urang, kumna ahli-ahli di dieu khususna umumna nu haladir di dieu, bapak urang, dulur urang nu geus marot, mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana, dicaangkeun di kuburanana, dilegakeun di kuburanana, dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Urang nu can maot mudah-mudahan husnul khotimah, mawa kalimatun thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sakitu bae pihatur ti sim kuring, hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin. Wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.